Bismillahirrahmanirrahim. Panawasibu maka ari pirang-pirang amil nawasib asyarotun eta 10. Wahia jeung itu asyarah an eta lapad an, walan jeung lapad lan, wa idan jeung lapad idan, wa kai jeung lapad kai. Penjelasan. Fi'il mudhari sepanjang can kaasupan ku amil nawasib jeung amil jawazim, fi'il mudhari wajib tingkah rofa. Lamun kaasupan ku amil nawasib maka fi'il mudhari wajib tingkah nasab. Saya masih ngabahas tentang amil nawasib, amil anu nganasabkeun kana fi'il mudhari anu jumlahna teh aya 10. Kahiji an masdariyah terus dibahas kemari. Kedua lan huruf nafi pujaiyah huruf nafi ya. Lan huruf nafi logatna moal. Katilu idzan ari idan mah eta mah harfu jawabin wa jazain wa nasbin. Huruf jawaban, huruf balesan, joge huruf anu nganasabkeun. Jadi idan di dinya teh kalimah huruf nya, lain kalimah isim. Berarti ari idan amil nawasib mah cicingna teh sabada naon? Sabada syarat. Samemehna pasti aya syarat. Nya. Samemehna pasti aya syarat. Nya. Contoh lapad idan azuruka godan. Azuruka godan. Azuruka godan. Idan idzan ukrimaka. Tah nu jadi contoh lapad idan ukrimaka. Logatanana idan, logatna teh naon? Dina nalika. Azuru rek ziarah kaula ka anjeun godan isukan. Ya. Cek teh ka Adam. Dam, besok abdi rek mampir ka rumah. Jawaban Adam, idzan ukrimaka. Idzan dina nalika itu azuruka ukrimaka kaula rek ngamuliakeun ka anjeun. Jadi idzan ukrimaka teh idzan teh huruf naon jawab tina syarat heula azuruka godan. Jadi huruf jawab tina kalimat samemehna lain tina syarat, tina kalimat samemehna. Ya. Cek teh kan? Dam, besok saya mampir lah. Nah sok be. Sok lah mampir mah kurang disuguhan maneh gitu. Ta jawaban tina naon? Tina cariosan Adam bahwa Adam rek mampir. Idzan teh kalimah huruf anu termasuk bagian tina amil nawasib, maka fi'il mudhari anu aya sabada lapad idan wajib tingkah nasab. Sabab geus kaasupan ku idan amil nawasib. Bari nasabna fi'il mudhari anu aya sabada lapad idan eta ku datiyahna idan, lain ku kalimah anu sejen. Jadi kan aya nu nganasabkeun teh ku datiyahna, nganasabkeun teh ku
ku nyimpen an masdariyah. Idan ukrima, idan amil nawasib, kalimana hurufnya lain isim, dimabnikeun kana sukun tengah bogaan mahal dina i'rab. Sanaribna kitu. Ukrima fi'il mudhari tingkah nasab sabab geus kaasupan ku amil nawasib idan. Ciri nasabna ku patah sabab fi'il mudhari can kantelan ku naon-naon tungtungna. Kalimahna fi'il mudhari, segatna fi'il mudhari, kaluaran sulasi mazid warna kahiji bab kahiji. Akroma yukrimu, yukrimani yukrimuna tuduh kana mutakalim wahdana ukrimu. Tuluy nasabkeun da kasupan ku idan amil nawasib jadi ukrima da ciri nasabna ku patah lantaran tungtungna naon, tungtungna batu huruf naon, mim. Jadi talampielna can kantelan ku naon, naon can kantelan ku alif dhamir tasniah, waw dhamir jama', ya mufradah muannasah mutobah. Itu fa'ilna dhamir muttasil marfu mustatir wujub tuduh kana mutakalim wahdah. Lamun dipasilkeun lapad ana. Atas. Oke, ukrima fi'il fa'il ka maf'ul bih. Lantar maf'ul bih maka tingkah nasab dimabdikeun kana patah nyicingan dina mahal nasab. Atas. Tanu jadi contoh lapad idan ukrima ka, lapad ukrima fi'il mudhari tingkah nasab. Kunaon geuning tingkah nasab sabab kasupan ku amil nawasib idan. Kunaon ciri nasabna ku patah. Geuning ku patah henteu ku micet nun sabab ukrima teh termasuk fi'il mudhari anu tungtungna can kantelan ku naon naon gitu. Paham? Ya. Tuloy kaopat wakai amil nawasib nomor kaopat nyata lapad kae. Kae di dia teh oh nu idanna orang dibahas. Talapad idan lain deui. Ieu lapad idan teh disebut huruf jawab. Pangna disebut idan teh huruf jawab sabab ieu idan teh cicing dina jawaban. Oke, idan teh sok disebut huruf jaza. Hartina babales. Jawaban teh hartina. Naon sababna disebut huruf jaza? Sabab li anna ma ba'daha jazaun lima qoblaha. Sabab kalimah anu aya sabak lapad idan eta teh sebagai balesan sebagai jawaban pikeun samemeh lapad idan. Tah lapad ukrimaka teh sebagai naon eta teh? Sebagai naon? Jawaban atawa balesan pikeun kalimah anu aya samemeh lapad idan. Idan ukrimaka, kalimah anu aya sabada lapad idan naon? Ukrimaka anu hartina kaula rek ngamuliakeun ka anjeun. Anjeun rek dihormat ku kaula. Rek disuguhan. Arek disugemakeun gitu. Sebagai balesan, sebagai jawaban tina kalimah anu aya same lapad idan nyata azuru kagodan kaula rek ziarah, arek mampir, arek silaturahim ka anjeun isukan. Tak gitu. Sebut huruf naon? Jazaan. Kaopat tina amil nawasib nyaeta naon? Nyaeta naon? Kae. Lapad kae. Ieu kae teh kasub kae huruf masdariyah. Anu maknana teh an tina sarama.
kayak di dia mah kedap. Kayak iya mah kayak bimakna li taklil. Nya, kayak di dia mah kayak bimakna li taklil. Nomor kaopat mah. Kayak anu maknana teh ngelatan. Nya. Logatna teh kayak supaya. Logatna teh supaya. Contoh, jitu kayak akroa. Contoh, jitu kayak akroa. Tah. Jitu rek datang kaula kayak akroa supaya maca kaula. Ieu lapad akroa pil mudore tingkah nasab sabab kasupan ku kayak amil nawasib cina sabna ku patah sabab pil mudore can kantelan ku naon-naon tungtungna. Kalimana pil mudore segatna pil mudore kaluaran sulasi mujarod bab katilu mahmuz lam koro ayak yakroani yakrouna tuluh kalau tak kalim wahdana teh aqra'u nya aqra'u tuluh karena mutakalim wahdana tuluy dinasabkeun sabab kasupan ku kai amil nawasib cina sabna ku patah sabab pil mudore can kantelan ku naon-naon tungtungna tah nasabna pil mudore lapad akroa eta teh binafsiha kudatiahna lapad kae lain ku pedah nyimpen an masdariyah. Logatna jitu datang kaula kae akroa supaya maca kaula. Ya. Jadi ngelatan kan naon? Ieu kae teh kan mana li taklil, hartina ngelatan. Ngelatan kana naon? Ngelatan kana jitu. Oh, berarti datang teh rek naon? Rek naon? Rek maca gitu. Coba saya pancep teh kawe. Neng, ke besok lah aa bade sumbing. Aa bade ngalamar. Tah ibarat gitu ngelatan eta teh ngelatan kana datang. Nah, neng ursinya. Itu paham tuh? Amil nawasib nomor keberapa teh? Ka opatah nu opat ieu amil nawasib nu opat ieu nyetaan lan idan jeung kae eta teh amil nawasib anu nganasabkeun teh kunaon? Langsung ku datiahna eta amil nawasib gitu. Paham? Aya penerusan teu? Tuluy walamu kae jeung lam kae amil nawasib nomor kalima nyaeta lam kae maknana teh ta'lil hartina ngelatan ari lam kae mah termasuk amil nawasib anu nganasabkeun kana pil mudhore teh lain kudatiahna tapi nyimpen an masdariyah logatna supaya yen lam kae mah logatna supaya yen nya. Lam kae nya. Lam kae kalimatna likae nya. Contoh jitu likae akroa
jitu likai akroa. Ta dua contoh taita lam teh lam kae nya jitu li akroa contoh. Ieu manana li talil artina nyelatan. Jitu li akroa tayi lam kae. Jitu datang kaula li akroa. Jitu datang kaula li akroa supaya yen atau pikeun yen. Jadi nyimpen an masdariyah supaya yen atau pikeun yen maca kaula. Tayeu teh lamna lam huruf jar, manana li ta'lil hartina ngelatan. Anu nganasabkeun kana fi'il mudhari mah lain lam ieu lain. Tapi naon? An masdariyah anu disimpan. Tayeu lam disebut lam kae sabab ieu lam teh bisa asup kana lapad kae. Hok ieu lam kae selam lam ieu lam ieu kan disebut lam kae sabab bisa asup kana lapad kae sok lapad kae asupan ku lam ieu. Jadi li kae gitu. Jitu li kae akroa logatna sarua jitu datang kaula li kae akroa supaya yen atau pikeun yen maca kaula. Ta eta logat yen ti mana? Logat tina an masdariyah anu disimpen. Jadi amil anu nganasabkeun nama sabenerna mah lain lam kaena gitu. Lain lam kaena tapi an masdariyah anu disimpen. Ngertos? Ari kae mah termasuk amil nawasib anu nganasabkeun langsung binafsiha ku soranganna. Ari lam kae mah nganasabkeun teh ku nyimpen an masdariyah. Mata logatna aya yen gitu. Nya, tadi dua contoh nanya. Jadi bisa jitu li kai akroa, bisa jitu li akroa. Jitu datang kaula li kai akroa supaya yen atau pikeun yen maca kaula. Jitu datang kaula li akroa pikeun yen atau supaya yen. Ta eta yen teh ti mana? Makna tina an masdari ya anu disimpan. Ngertos? Tosnya tos 5. Anu nganasabkeun henteu langsung mah nembe hiji nya nyaeta lam kae peun lah cekap. Robin fa'na bima alam. Robi